Cep dina pangaosan kamari Kang cenah urang teh teu meunang nganggap rebah batur. Nya tuh bener pisan katanya. Teu meunang kitu teh, teu meunang nganggap batur terendah dosa gitu. Terus mun kitu mah abi kasih ijem kumaha Kang? Abi kasih ijem ku maksudna. Emang si ijem ku naon gitu? Si ijem kan leuwih pendek petan abi. Berarti ke abi kudu nganggap sapantar atawa tinggi Kang? Lain kadinya hartina nya, lain hartina kana tinggi jeung pendek. Maksudna teh ulah nganggap batur teh remeh, ulah ngaremehkeun batur gitu. Nah, jadi kana remeh ari hakang, remeh mah sangu atuh Kang. Kan si ijem lain sangu. Lain remeh sangu maksudna teu meunang ngahina gitu. Ulah ngahinakeun. Da ieu mah lain masalah ngahinakeun Kang. Masalahna mah si ijemna pendek. Ieu pendek batan abi kitu masalahna mah. Naro emeh mah sangu sanggal. Gitu.